mata embung istirahat cici, sungut embung naon lepeh, lengan embung naon cici, ayo ngopre pang segala rupa. Nah, sabab naon parang teuing tapi teu gede teuing power, akhirna jadi lapar anggota badan cici. Wa jumlatul amri an af'ala rajulin wa aqwalahu ala hasabi tu'ami wa syarabi. Jadi lamun kitu mah dina sajumlahna ieu perkara-perkara di guar di awal tadi dina sabari teh nu ka sabari teh asania bahwa sakur-sakur pagawean di jalma jeung ucapan-ucapanana eta teh ala hasabi tu'amihi wa syarabi ngitung-ngitung perkara nu didahar jeung diinum gitu. Nu dilampahkeun ku jelema mah kumaha nu diinum jeung ku didaharna. Indahola al-haramu kharajal haram. Lamun didaharna perkara-perkara anu haram maka bakal bijil gaya ekspresi kegiatan-kegiatan anu haram deui. Wa indahola al-fudul. Lamun aya nu asupkeun teh kana jero beuteung teh sabab berlebihan teu aya haram mah tapi kaleuleuh. Wihi halal sih ngan loba teuing ka kemerkaan kharajal fudul maka bakal nimbukeun ekspresi ataupun gaya kegiatan eta jelma anu berlebihan padahal mah salengkah ge cukup hayang 10 lengkah tentu jadi leuwih teuing teu geunah kana pas. Mafhumna dina sakabeh wa jumlatul amri. Gitu. Belum gitu mah hati-hati tong ada har perkara nu haram sabab narik-narik kana pagawean nu haram. Dilakukeun ku anggota badan kumaha anu dahana. Kumaha anu di inum. Kudu halal-halal. Aminan dilakukeun ku anggota badan ge jadi kumaha deui? Halal. Ulah leuwih teuing barang dahar kat loba teuing mentang-mentang usum kurban usum sate kurang sate deui penting kambing guling wah kebayang teu beuteung panasna anggota badan beuh atuh kita ripuh kitu nya leuwih teuing halal-halal na mah ngan leuwih cacat kitu kan. Kaana to'ama bazul af'al kaya-kaya ari barang dahar kadahareun teh eta teh bazul af'al bini daripada perbuatan-perbuatan dahareun teh naonna bini dina perbuatan-perbuatan wal af'alu naonna tu ari af'al ari pagawean pekerjaan-pekerjaan nabtun tubdu minhu adalah seolah-olah tatangkalan pepelakan tubdu anu jadi bini. Lampah badan perilaku perilaku seseorang binihna tina naon dahareunna jadilah perilaku badan seperti itu akibat ku perkara nu didaharna asupna haram nu bijilna didahar nu asupna loba teuing maka nu dilakukeunana kaleuleuh. Asal satu